dina masalah adus junub kahiji liang bujal korowek kucurug korowek lamun teu dikorowek kucurug lepat-lepit bujal teu kacayan teu sah adusna sarua jeung encan sanajan enggeus adus ngan aya hiji kulit bodas hiji kulit garing teu kacayan maka teu sah adusna tetep we dihukumanna teh encan hiji tah liang bujal korowek adi kitu dikorowek liang bujalna kucurug lamun teu didedetkeun di kucurug tah moal nyerep lepat-lepit bujal teh dohir hartosna dohir teh luar nu wajib kacayan ari batin mah jero panon batin tah jero baham batin adus mah teu kedah dibersihan itu jero irung batin teu kedah di ingserep cai ka jero dina adus mah beda jeung wudu itu ai wudu mah sunat ke kamu sunat ngingserep cai kana irung ai adus mah teu kudu ieu mah da asupna jero mun hoyong mah jero baham jeung jero irung mun teu ge moal naon ari bujal mah disebut dahila surah kitabna Nihayatu Zen Syekh Nawawi nu kadua Marokil Ubudiyah Sarah Bidatul Hidayah lepat-lepit bujal kalau nu kadua kurabu teu sah lamun kurabu teu dicabut sabab jeroeun kurabu nu ditojos ku jarum teu kacayan beda jeung anting mah digilir-gilir gitu ge kacayan tah jeroena anting nu ditojos ku jarum kurabu teu keuna ku cai teu sahadusna da kurabu mah napel zaman ini mah jarang kurabunya biasana ini biasa kapungkur kurabu ning ngangge karet ya karet nya nah nya karet hideung teh tadi kitu tah eta teh paling kan jepet kadempet si liang nu ditojos ku jarum teh teu keuna ku cai teh sah sakitu ge cecekan sakitu teh teu keuna ku cai teh sah tuh nu katilu cincin sereg cabut cincin sereg tah abdi ieu sereg teu sah abdi wudu ieu tuh sereg abdi ge genteng ieu mun wudu abdi dilaan mun teu dilaan teu sah adus junub laan mun teu dilaan teu sah sabab cincin sereg mah jeroeun cincin teu keuna ku cai mangkaning ibu-ibu mah cincin ge aya 3 teh ngajajar dina curug dina jari manis dina jaji angkung teh 3 teh cincin teh bari kabehana ge stainless aduh ngahina cenah euy ka aing kieu-kieu ge emasna disemprot ke nya geuskeun wae lah ieu mah nyaritakeun stainless we geus komo cincin emasnya cabut pan sok seueur istri mah cincinna tah cabutan heula hiji liang bujal korowek kadua kurabu cabut teu dicabut mah teu sah ari anting mah teu dicabut ge bios dari kitu-kitu ge tah kacayan kitu-kitu katilu cincin sereg bilang sereg jam tangan sereg lah anu kaopat lamun adusna bari cingogo kusabab bak teh hanap bakna teh hanap ye berarti bari cingogo tah ping-ping nu tukang jeung bitis nu tukang kagencet kudu disanghunyarkeun digosok-gosok tah tukangan ping-ping jeung tukangan bitis da ping-ping tukang jeung bitis tukang kagencet ku ping-ping jeung ku bitis tah kada disanghunyarkeun digosok-gosok disanghunyarkeun ka hareup gosok-gosok tah tukangna atawa nangtung digosok-gosok nangtung sote lamun di pemandian sorangan ai di pemandian umum mah montong ditinggalikeun batur ge tah jeroeun tukangan ping-ping nu tukang jeung bitis nu tukang pan nilap jadi kagencet tah moal kacayan teh sangunyarkeun tos nu kalima lamun adusna bari tatih tadi mah bari cingogo kagencet ping-ping jeung bitis kedah digosok-gosok disangunyarkeun atau tatih di banjuran digosok-gosok lamun bari tatih geunah ibak bayi tati kusabab
luhur bakna atau tina keran genah ta ibakna bari tati ngan liang moal kacayan wajib cingogo terus di banyuran di obehan di kobel-kobel kerod salawena sabab kerod salawe teh masih dohir ai dohir teh nyaeta luar wajib kawasu hegue kerod salawe teh teu kacayan teu sadusna kerod salawe teh nyata multaqol mangfad tempat papenakna liang ta disebut kerod salawe eta aya 25 bisi ente percaya sok nongeng di dieu da kolot baheula teh eta teh dikira-kira da can puguh 25 teh kerod teh can malah anu beunghar mah bawa 2 genep teh nya amun anu susah 2 tilu bawa eta kolot baheula nyebut kerod salawe kos nu bener nya pernah ngitung itu atunya tah kerod salawe teh kobel-kobel ceuk mama picung ka abdi ka pungkur kade imam Jumat teu biseun obeh kade imam Jumat adusna henteu diobehan liang euna atuh meureun makmum bahaya pan makmum teu nyahun masalah adus mah teu nalungtik sedengkeun mun imam teu beres adusna berarti junub haram salatna heg ngimaman atuh si makmum teh lamun nyahun meureun ke kudu balikan deui jadi ngariweuhkeun untung teh nyahun tah liang tah cingogo liang diobehan lain bab obeh ieu mah bab adus kedahkeunna ku cai ai bab obeh mah eta mah mau ngabersihan najis ieu mah bab ibak tetep eta teh liang teh kedah kawasu ceuk masalah jame lamun keur cingogo ngari lamun keur cingogo muka mun keur tatih ngariweuh tah eta ngaranna multaqol manfad keur cingogo mah muka keur tatih mah ngariweuh tah eta teh ngaranna teh liang nu wajib kawasu keur adus jibun ibak bari tatih moal asup cai karena liang teh moal sabab katutupan ku bujur tak kedah cingogo langsung tos tatih cingogo terus di wasuh liangna di caian terus dampal suku di banyuran da dampal suku bari nangtung mah katutupan kunaon katutupanna ku tehel ku keramik pan ditincakeun begitu ibak bari tatih nya cingogo terus dikobel-kobel diobehan diwasuh liang euna terus dampal sampean di banyuran ku cai khusus cai ge cai anyar lamun teu di banyuran anjlomkeun kana cai dina bak gede dianclomkeun kana cai dina bak gede henteu ai dianclomkeun kana ember mah teu sa anclomkeun kana jolang teu sa pana aya hadas gede tanda jamal suku anclomkeun kana cai na bak nu ageung ieu bak nu ageung anclomkeun kita atawana di banyuran tah masuk lamun teu di banyuran teu dianclomkeun henteu sah adusna da can di kumaha apan geus baseuh dampal suku teh eta mah nincakan cai mustakmal cai urut tina sirah urut tina tongong tina dada maruragan kana tehel si caina ngampar dina keramik ditincakan ku dampal suku jadi dampal suku mah baseuhna teh nincakan cai urut nu geus mustakmal jadi can di kumaha kade kudu paham gue teh di banjur cenah geus baseuh ieu pasti nincakan cai urut eta mah cai kotor di handap kotor aya hadas tina dada tina tongong tina bujur tina sirah maruragan ka handap berarti cai aya hadasan ditincakan ku dampal suku tuh kagedep ieu nu katujuh tiap-tiap hiji helai rambut kudu kawasu maksudna lamun jabrik ngangge sampo atawa ngangge sabun teu ngangge sampo teu sabun di banjuran teras supaya walatna sabab hiji buuk teu kawasu disiksa bebeakan teu pira hiji buuk teu kakumah komo lam sekujur badan teu diadusan tah orang kafir mah teu apaleun adus junub mantak asup ka masjid haram da keur junub teu apaleun bab obehna ge lain ceuk agama men mah ceuk kesehatan we obehna teh ceuk pemikiran geuleuh ieu diobehan lain ceuk agama tah nu kadalapan kupingkeun ibu apa niat na jero hate
ari pek teh niat diucapkeun hungkul nawaitu rafa hadasil akbari an jami'il badani fardhu lillahi taala dibanyurkeun cai kana sirah begitu kena cai kana sirah dina hate ngomong niat abdi ngilangkeun hadas gede tina sakabeh badan fardhu kana taala pek teh dina hate eueuh niat kitu henteu hadir niat na jero hate teu sahadusna mun teu sahadusna sarua jeung encan adus ari can adus bobolokot ku dosa gede kuku hadas gede berarti haram salatna haram maca Qur'anna haram asup ka masjidna salat haram kunaon apaan keur hadas gede maca Quran haram dah hadas gede pan geus mandina geus jadi hukuman can naon sababna sabab teh aya niat na jero hate ceuk kitab naon kitabna Sulam Taufik sarahna cek Syekh Nawawi li anal guslal khali an niyat fil qalbi fawujuduhu ka adamihi karena saknyana adus junub li anal guslal khaliya karena saknyana al guslal khaliya adus anu sepi anu suwung anu kosong an niyat fil qalbi tina niat di jero hate fawujuduhu maka ayana mandi ka adami seperti eueuh mandina teh astagfirullahaladzim karena saatnya namani nu kosong tina niat na jero hate da diucapkeun hungkul maka aya mandi seperti eueuh geus mandi seperti encan da mandi ge dihukuman teu sah gara-gara niat henteu na jero hate diucapkeun hungkul tuh abdi ngabahas nu kieu datang ka abdi aki-aki jeung ninin datang ka abdi aki-aki teh geus kolot lalaki deui datang ka abdi tah ini awewe eta mah yang haji aki mah ni sedih aya naon ki aki ngadenge aya ajengan ceramah cenah lamun adus teu niatna jero hate teu sah mangkaning abdi tara dina jero hate tajing sine ceuk abdi teh lain ceuk ajengan aki teh mah ceuk ulama ti Rasulullah ti dituna abdi ge sami pan ngabahas teh kitu oh cenah aki kudu kumaha teh mimiti baleg adus junub nepikeun ka geus aki-aki kieu diucapkeun hungkul teu na jero hate kunaon atuh da eueuh nu ngajelaskeun setelah itu eueuh ngajelaskeun akina bari mereka dawang akina mau ngaji nya aja ngaji tah eta teh saumur-umur hadas gede da teu daekeun leungit coba nek kumaha namun hidup kos kitu untung tak tanya tak cek abdi teh kieu nu geus mah geus sing dihampura dosana nu entos mantos kumaha atuh teh nyaho tapi tetep aki teh dosa naon sababna da teu ngaji tah eta teh aki baheula salatna teu sah deui da keur boga hadas gede ayeuna we entos uwih ti dieu langsung nawaitu rupa hadasil akbari an jamil badani fardhu taala na jero hate we niatna wayahna sanes jangodoan itu nih Pak anggar we doraka itu mah tetep henteu kieu wiosah dihampura ku Allah atuh ajenganna diseret ku Allah nyanyahoanan hukum teh bisa dirobah amun ieu jelema teu salat 40 tahun teu salat 40 tahun ayeuna tobat geus we nunggu kaliwat malah geus aya mesin loba istighfar we atuh diseret ajenganna ku Allah apaan kudu dibayar ku kodok kunaon nyebutkeun wios lah tah ayeuna penjelasan adus neme hiji liang bujal korowek dua kurabu cabut katilu cincin sereg cabut gelang sereg jam tangan sereg kaopat liang wasu kalima dampa sampean wasu nu kagenep buuk hiji kudu ka ulah aya nu teu kakumah sadaya we di antawisna nepikeun ka cileuh oge kada di laanan heula bulu naon we kedah ka wasu bilih cenah kelek seueur buluan wayahna ta bulu kaek teh tong diingu saena mah bisi aya nyiruan kumaha ge bisi aya nyayan eta teh jadi masalah mun adus teh jadi mun teu ka wasu teh mending kana dikerok atanapi dicabutan dunya cikna tanuru kulub lah di karaoke entos dina masalah adus bisi teu ka wasu alhamdulillah.